kapok tukang kadaharan naon eta nikuatkeun karame kitu ku mahasiswa. Atuh efek teh di dieu teh tukang kebab nu hargana 10 ribuan anu dipasarkeun teh ku orang Turki langsung. Pantesan we atuh meni digemrong wae ku mahasiswa da si ukuran teh badag terus hargana teh meni murah pisan ieu mah bener-bener harga mahasiswa. Berikut teh dia mah si Mang teh mayona nyeun sorangan terus aya kebab siput teh di dieu teh. Barang ditanya teh ari teh bener si Mang teh orang Turki lain turunan kidul. Heuh, aduh kan ieu walaupun murah ge tinggal sia-siana bener-bener no kaleng-kaleng ieu mah meni loba pisan. Udah si kebab mie Abu Nawas nama taala syaing masih mie meni loba kieu ieu mah bener-bener nyeun wareun. Titik bari 50 juta kali barudak ge si kebab rasa sapi meni loba kitu si daging nate. Di mana wae tuh kebab daging mah hargana 15 ribuan kan aya di dieu tah. Berikut aya nanti keraya promo beli satu kebab bisa dapat satu es teh manis. Lamun hayang teu mawareg mah tinggal pesen si mie Abu Nawas na heuh. Jajar liasina teu waduh kan. Teu mendingan pisan. Urusan ti kalau mah tinggal disebor aja pakai aneka minumannya dari mereka. Ya, tuh benar-benar